Inti nama tina Al-Qur'anul Karim urang nempo sejarah. Baheula teh aya hiji nabi anu istimewa ngaranna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Kangjeng Nabi Ibrahim teh dakwah lain heuheureyan lantaran bapakna ku anjeun Masya Allah penyembah berhala. Lain sekedar penyembah berhala tapi pembuat berhala. Raja anu kasohor baheula biadabna Raja Namrud, di mana teu nurut ka raja paehan bui paehan bui. Masya Allah kan Namrud mah sarua jeung Firaun. Mudah-mudahan raja-raja di urang mah ulah cara Namrud, ulah cara Firaun lah. Urang maningan cara Haji Jaya baik gitu tah. Maksudnya mencitan jelema bae gitu. Kangjeng Nabi Ibrahim teh singkat nama dakwah, sanggeus dakwah eleh dakwah Raja Namrud teh secara lisan, tetapi ngaran-ngaran raja atuh ah di jalan bunuh Ibrahim paehan. Cek para penggawana Maharaja maehanana kumaha beuleum Ibrahim. Masya Allah, instruksi Tuan Raja Namrud dilaksanakan ngagedurkeun seuneu nu luar biasa nu mawaan kayuna himar. Himar teh ngaranna begal. Teh eta himar nu mantak datang ka ayeuna nya nama ceurik bae lantaran boga salah mawaan kayu jang meuleum ka kasih Allah. Dak sorananya nama kos nu cerik mun urang ngadenge ngik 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 ngik. Ye ge ye Amir mun hees okos himarnya na. Aya meureun sarupa omahnya ya 12 12 lah. Himar. Terek nyaritakeun lalaon ieu barek nyaritakeun kasimpulanana mah Kangjeng Nabi Ibrahim teh dibeuleum. Masya Allah Karim, lantaran seuneu ngagedurna nu pohara ke nyaritakeun bebeleuman dibeuleumna Kangjeng Nabi Ibrahim mah insyaallah ke dina tafsir di waktu-waktu lain. Ieu mah rek nyaritakeun kurbanna dijepret lantaran panas mun dideketkeun make jepretan dibandring cek urang Bandung mah ketepel, cek urang Cilongok mah jepretan. Ya pada bae gon kini gewe. Ya pada jepretan lah, dijepretkeun set blek kana seuleuh sakitu ngagedurna dikhitab ku Gusti Allah, ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Hei seuleuh, awas ya cek Gusti Allah, sia makhluk aing, Ibrahim makhluk aing, lamun ngerasakeun panas makhluk aing nu ngaran Ibrahim dicoret ngaran sia tina ngaran seuneu. Masya Allah, jadi naon atuh cak seuneu aing ieu? Kuli barda tiis meneh wassalaman, awas jadikeun keselamatan. Eta Kangjeng Nabi Ibrahim begitu datang ka seuneu, Masya Allah, tiis luar biasa. Bahkan Kangjeng Nabi Ibrahim teh nyekelan seuneu, seuneu tiis awas nya. Masya Allah, langsung Kangjeng Nabi Ibrahim ku tiis-tiisna alabatan di AC sare sare. Kuari ge lamun anu hees ieu kateueuhan Nabi Ibrahim ye. Kuari kateueuhan Nabi Ibrahim. Masya Allah kari. Di samping hees sare tatangkalan jararadi nu ngaran anggur, nu ngaran apel, nu ngaran jeruk, berbagai-bagai buah-buahan. Masya Allah, Kangjeng Nabi Ibrahim hudang kaget. Ieu mah ja apel, ieu mah ja jeruk. Tuh. Kanjeng Nabi Ibrahim mah dibalangkeun ka seuneu bubuahan loba. Di Imah Haji Pendi mah urut loba di hees, di barang hees eueuh. Komo tatarina eueuh mah atuh eueuh bae geus. Nah, ieu ge khawariqul adat ye. Termasuk min jumlati belah kenca ieu mah ye. Kanjeng Nabi Ibrahim istimewa, Masya Allah. Dan bantak kuari sok diwirid ku urang Cisoka. Kaki Wahab minta coba ge. Ki Ato, Ki Nurjaya pernah ku kula dibere wirid ji. Wirid ku Ki Nurjaya. Langsung nyekal seuneu, tutung. Tutung. Kula jelaskeun ka kula. Ngawirid aja teu khusyuk. Masya Allah. Haji Pendi dibere deui ku kula. Beuh. Kuari ge buukna putih keneh. Eta teh urut kabeuleum. Tadina beureum bari putih. Bahkan mun dibuka calanana putih jerona ge. Sakujur awak putih kabeh. Tanda geus tereh ka ditu. Nah, guys, kesimpulan nama Kanjeng Nabi Ibrahim salamet. Kanjeng Nabi Ibrahim dibelem di mana cenah kieu tempatna? Turki. Besi ibu-ibu bapak-bapak hayang ningali tempat pembakaran Kanjeng Nabi Ibrahim, yuk jeung kula ka Turki deui ka ditu. Kuari nyengcelengan sapoena 100 perak kadituna 50 juta sabaraha tahun entah sih kaburu paraeh di Turki. Masya Allah karim. Kanjeng Nabi Ibrahim harita langsung berangkat ke Yerusalem. Tidinya Gusti Allah ngainstruksikeun ka Kanjeng Nabi Ibrahim, "Hai Ibrahim, anjeun berangkat ke Syria, Syam." Kanjeng Nabi Ibrahim berangkat tanpa pamrih jeung istrina Siti Hajar berangkat ke Syria, ke Syam. Tidinya Kanjeng Nabi Ibrahim titah ke gunung. Berangkatlah Kanjeng Nabi Ibrahim munajat, diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. Wa qala inni zahibun ila rabbi. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim sim kuring dipiwarang ku Gusti Allah di Palestina ka Suriah ka Yerusalem. Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Piwarang munajat pepentaan nu bakal dituduhkeun ku Gusti Allah, nu bakal dibere ku Gusti Allah, naon nu dipenta ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim teu loba pamenta, Rabbi habni minas sholihin. Gusti, di samping abdi nyuhunkeun pangampura ka Gusti, keluarga abdi nyuhunkeun pangampura Gusti, umat abdi nyuhunkeun dihampura, jang kelanjutan agama Gusti, abdi teh nyuhunkeun putra. Lantaran abdi can dipasihan putra Gusti, pasihan abdi putra ngan ulah saanak-anakna. Ai sakadar jang tukang nonton TV mah ulah Gusti, jang kadar sakadar WH-an WH data tuntung nama. Ulah Gusti, jang sakadar mangan cimplong mah teu hayang abdi teh Gusti. Abdi mah hayang minas sholihin, abdi mah hayang dipasihan putra anu soleh. Masya Allah, ibu bapak penta ka Gusti Allah jang perjuangan agama selanjutnya. Pondok pesantren teh kuari teh makin tenggelam dina ayana kiai na teh geus acak-acakan. Kiai mah koridorna, kiai mah sekupna hanya sekedar ulama. Ulama teh ngembangkeun agama, di mana celek ngaji, di mana celek ngaji, lain nyaritakeun nagara. Kuari acak-acakan lantaran kiai ilu campur di agama, ilu campur di nagara. Nu nagarana lain bentuk syariat nagarana, nagara nagara jurig di Indonesia. Canu mimilu atuh jadi jurig. Mandek kiai nu mimilu di nagara, kiai. Cak sia eta mah. Aing mah toser doang. Ai polisi mah emang tiba heula jadi juri nya mah. TNI jadi juri nya mah, emang juri negara nya mah. Atuh kunaon kiai haju ka babawa. Eueuh masalah nu jadi masalah, nu jadi masalah aja kiai ge sarua jelema boga kahayang agama jadi acak-acakan. Iyalah jadi permasalahan di Indonesia, pro dan kontra dibahas Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, termasuk Banten membahas tentang kelanjutan agama setelah diacak-acak ku para kiai, asup di kementerian, asup di DPR, asup di kebupatihan, asup di gubernuran. Aya eueuh hasilna kiai nu aya di DPR? Poin mana nu geus dihasilkeun ku kiai? Eueuh sama sekali. Jeung henteu maksud dararawah di dinya teh. Kula akrab jeung Kiai Haji Zainuddin MZ almarhum. Ketika manehanana ngobrol jeung kula, bukan dunia kiai ternyata DPR. Saya insya Allah kiai masuk di DPR itu niat dakwah, tetapi ternyata sulit dakwah di dewan. Saya tarik mundur, kemudian berangkat dakwah lagi. Nah, nunduk coba-coba kuari jadi DPR, delekeun rarangsadan. Rarangsadan. Kiai baheula nu asup ka Golkar, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuari anu ngadukung PDI, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahirabbil alamin. Maksudna agama ieu mah, agama urusan kelanjutan dirina, pembangunan jeung wawasan atuh leuwih agama. Agama atuh Ki Nurjaya bae geus teu bisa nyebutkeun cau. Ki Nurjaya ieu naon? Au, cau tolol. Au. Ki Subandi baheula teu bisa nyebut cau. Au. Hei kiai, cau. Au. Nah, barang kukurang geus diservis, wari bisa nyana cau horeng. Nah, ieu Ki Subandi ge geus diservis we. Cau. Ki Wahab mah wari ge cadel keneh lau nyana mah. Eueuh masalah ngan agama cadel. Urusan negara pasehat, urusan pembangunan istimewa, urusan agama cadel. Iyalah nu jadi masalah di Indonesia. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, Kangjeng Nabi Ibrahim mulih ka bumi, Masya Allah karim. Teu lila Kangjeng Nabi Ibrahim dipasihan keturunan tina hasil doa munajat di hiji gunung. Istrina Siti Hajar ngandung, Masya Allah, borosote seorang anak lalaki kasep kasep na tanding. Ibu lamun nyaritakeun kasep mulai neuleuh ti dieu ye. Ieu mah ye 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 beungeut belah ditu teh naon solear kabeh. Komo ieu mah raja solear nu ieu mah. Oh, nu kasep. Ngan peda buntutan doang. Atuh tinggal kurang dijieunkeun bae ku ari. Waduh kasep. Ya Allah ya Rabb. Kangjeng Nabi Ismail mah begitu borosot dilalayan ku tatangga eueuh nu nyebutkeun teu kasep. Ti mimiti tarangna, halisna, irungna geus kabentuk pikasepeun anu luar biasa. Kacaritakeun terus rada gede beuki kasep beuki kasep beuki kasep. Arulin di luar teh babaturan-babaturana isin ku kakasepan Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam. Kasep teh lain lalaga. Kasep. Begitu naik 7 tahun katingali kakasepan Kangjeng Nabi Ismail, naik 10, naik 11, 12, 13, Masya Allah geus menghampiri balik. Luar biasa kasepna. Loba awewe anu panasaran hayang neuleuh Kangjeng Nabi Ismail ku tenar-tenarna kasepna. Eta awewe lamun geus digali Kangjeng Nabi Ismail saminggu teu dahar teu teu kaya masalah. Seubeuh bae. Urang lamun kuari seubeuh neuleuh beungeut Haji Pendi lapar mah. Lapar. Malah keluar beureut. Masya Allah bedana Kangjeng Nabi Ismail. Nu mantak Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, ya Allah ya Rabb, dibungahkeun Kangjeng Nabi Ibrahim bi ghulamin halim, fabasyarnahu bi ghulamin halim. Kangjeng Nabi Ibrahim doana diijabah ku Gusti Allah, dibere pangbubunga ya Allah bigulamin halim, dibere anak nu ngaran Ismail. Halim teh kasabaranana leuwih tibatan sabar biasa, disebut aris. Sabar mah loba, tapi mah leuwih tibatan sabar nu biasa. Istimewa. Bunga anu kacida Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Siti Hajar, di mana isuk-isuk ningali anak nu sakitu kasepna, cerdas dan luar biasa. Eueuh we pibendueun indung bapak resep ningali anak. Jeung dina resepna, dina salian ti resep teh capetangna, dina salian ti capetang cerdasna, dina salian cerdasna babantu ngabantuan imah tangga teh geus teu kudu dititah. Masya Allah, du jadi bapa jeung indung boga anak Ismail cumpon resepna luar biasa. Masya Allah kari. Lamun urang boga anak kos kitu ngeunah. Nah, barang geus umur 13 tahun Kangjeng Nabi Ibrahim dibere impian ku Gusti Allah. Impianana model, impianana titah mencit anak nu ngaran Ismail. Aisyah sakalana kumaha emang Kangjeng Nabi Ibrahim nu mancak titah mencit anak? Sasakalana Kangjeng Nabi Ibrahim teh ya Allah ya Rabbi, buarahanana luar biasa. Di mana-mana bulan haji Kangjeng Nabi Ibrahim teh ieu sodakoh embe 1000 embe. Nu ngaran munding 300 munding, onta 100 onta. Lain dina bulan haji bae. Ketika lewat sebulan 2 bulan Kangjeng Nabi Ibrahim sodakohna 1000 embe teu pernah kurang. 300 jamus munding, 100 onta. Ya Allah ya Rabb. Datang ke masyarakat ya, masyarakat kabeh ngarasaan ngadahar daging, kabeh ngarasaan nu resep embe daging embe, nu resep onta daging onta, nu resep munding daging munding, kabeh ngarasaan. Datang ke malaikat, kagetan malaikat. Masya Allah, cek malaikat, hamba Allah nu ngaran Ibrahim kubarahan-barahan teuing. Masyarakat kabeh bunga ngadahar daging kabeh. Ai kunaon kiai kuari dibere korban masyarakat teu ngadahar daging? Beak kabeh ku kiai. Lain di dieu, di Balaraja. Lain, Masya Allah, tak kiai teh daekeun ngabagi. Loba nu menta ge teh dibere ieu mah jang kiai. Ya Allah, eta urang Balaraja, KTP na mah urang Cisoka. Aya kamodelan antara Kangjeng Nabi Ibrahim jeung kiai-kiai urang. Malah nu ieu mah ulah waka dipencit engke cenah jang sodakoh. Nu ieu mah ulah waka, nu ieu mah ulah waka. Dikirim kabeh bangsa jelema-jelema anu dipekadeudeuh ku nyana. Masyarakat banu menta, ya Allah dibere saparapat on. Dibere saparapat on. Jukunya ditusukan, digarang. Ya Allah, teu datang ka beuteung jadi ceuhil doang. Mohon. Masya Allah. Komo tukang mencit mah kulit dibawa ku nyana, hulu dibawa ku nyana, ceker dibawa ku nyana, jeroan dibawa ku nyana. Heuy, ai ieu kumaha lalakona? Masya Allah, talancuh ge talancuh dibawa. Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob, Gusti Allah, eta anak buah Ki Nurjaya kunaon jadi kos kitu? Orang dititah ku nyana. Ya, Kangjeng Nabi Ibrahim. Pohara Kangjeng Nabi Ibrahim, dalahar kumaneh ta 1000, dalahar ta kumaneh 300. Man munding ta dalahar kumaneh onta. Ya Allah ya Rob, masyarakat mika cinta luar biasa ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam lantaran nyana mah bebereanana nu pohara. Eueuh hiji tamu nu teu disuguhan ku Kangjeng Nabi Ibrahim mah. Bahkan antara Baghdad Suriah, Palestina Suriah, Mekah Suriah, lantaran Suriah teh pusat perpasaran, pusat pasar di mana bae nyieun kam-kam, nyieun pos-pos jang pedagang-pedagang jang musafir musafir nu liwat, setiap liwat kadinya kudu disuguhan. Ya Allah ya Rabb, beuh lamun urang model kos kitu tah kaboga urang dikerahkeun pohara. Maka malaikat selalu memandang Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Aya sababaraha masyarakat anu naros oge malaikat Jibril diutus ku Gusti Allah titah ngarupa manusia bareng jeung para inohong para tokoh. Kangjeng malaikat Jibril menghadap ke Kangjeng Nabi Ibrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Ibrahim, aya anjeun popoharaan ting ieu sodakoh mani ribuan hewan disodakohkeun henteu nyaah. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, ieu hewan milik Allah lain milik kula. Kula teu ngarasa ngapi milik diri kula anu Allah, dunia langit jeung bumi katut eusina nu Allah. Diinstruksikeun ku Gusti Allah kita sodakoh selama Allah marentah boro-boro hewan. Andai kata kaula boga anak, anak kula mau diinstruksikan kita dipencit, pencit ku kula mah demi nurut ka Gusti Allah. Masya Allah kan. Iyalah Kangjeng Nabi Ibrahim Khalilullah. Kangjeng Nabi Ibrahim munajat tadi di pasihan putra sakitu kasepna umur 13 tahun geus rada dewasa. Falamma balago ma'ahu sa'ya, barang Kangjeng Nabi Ismail geus datang kana had sa'ya, bisa ngabantuan indung bapakna, bisa ngabantuan tatanggana, bisa ngabantuan naon nu bisa dibantu. Masya Allah Kangjeng Nabi Ibrahim dibere ngimpi. Wa qala ya bunayya, cek Kangjeng Nabi Ibrahim, anaking Ismail kadi aya naon abah? Inni ra'aitu fil manam, abah tadi peuting ngimpi. Ngimpi naon abah? Anni azbahuka, abah ngimpi titah mincit anjeun wahai Ismail. Fanzur madza taro, coba kumaha pemikiran anjeun, impian abah teh tah titah mencit anjeun teh. Kumaha jawaban Kangjeng Nabi Ismail? Faqala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Cek Kangjeng Nabi Ismail, abah naon impian abah berarti instruksi ti Gusti Allah. If'al ma tu'mar, laksanakeun perintah Gusti Allah. Gusti Allah nitah mencit abdi. Ya Allah ya Rabb, pokokna mah satajiduni, abah bakal manggihan ka kaula nurut abdi mah minas sabirin. Abdi persilahkeun ku abah pencit di mana instruksi Allah. Urang lamun boga anak kos kitu tah kasep biasa haju titah dipencit ambo-ambo Meureunanan Gusti ya, banyak kudu mencit anak, maningan Haji Pendi pencit daripada mencit anak mah jana manggil oh manfaat nah Gusti. Ya Allah ya Rabb, coba eta datang kacak tatangga eta bae cenah Gusti. Dia tuh mantaknya nama iilunan jeung kiai ge pamajikan geus teu hookeun. Nu mantak geus teu hookeun atuh geus manfaat lah. Tuh pohara. Tapi Kanjeng Nabi Ismail mah Masya Allah diabadikan di Al-Quranul Karim, dibaca ku urang. Wa qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kula mah lamun maca ayat eta ngahaneng bekos ku bode etek. Cek kula teh ieu si budak pohara amat nurutna kanu jadi kolot. Masya Allah Kangjeng Nabi Ibrahim na sakitu poharana anakna, sakitu sabarna, hayang amat boga anak seperti kos kitu tah. Urang majol anak Masya Allah geus mamawa kampak ya bah. Bah kampak leutik ya bah. Emang jang naon tarang abah ya, maksudna naon sia? Belikeun motor bah, lamun henteu antara dua kaca jeung tarang abah. Sial teh orang Cisoka mah garoblok. sok gawe. Sia nanaonan cak abah. Hei, pan kula dipegahan besina ge ku abah. Memeh ka batur ka abah heula. Goblok ibu dah. Ah, ieu bah ieu. Seminggu motor eueuh, awas. Mun teu kaca tarang. Nu kadua adina geus mau martil gede be, mak. Awas ieu mah ieu. Eh naon sia, naon sia, naon? Lamun kakak dibelikeun motor kula henteu, susu emak eueuh hiji. Sial boga anak karari amat. Sia ieu nanaonan, teu bisa, teu bisa nanaonan. Pokona mah kieu bae geus pokona mah. Kakak dibelikeun kula henteu, awas. Masya Allah, imah hareudang imah. Hareudang. Ngobrol bae bapana jeung pamajikan, anak urang jadi karari bongan sia si pasantrenkeun modern. Sakai ge pasantren salap. Lo kadenge budak santri salap mah mau martil paling jera gaji. Ya gara-gara pasantren modern kos kieu tah. Tanu adina mah makaning tah. Teu pasantren modern-modern acan nya mah. Asan mah sakola, tah hasil sakola mah kos kieu. Pan batur ge itu tuh sakolanya jadi DPR. DPR mah leuwih kejam tibatan anak urang. Anak urang mah kampak hayang motor, DPR mah tanda tangan. Duh, jahat sama kos kitu mah. Deh, itu jadi polisi, atuh polisi dia modal lah priwit doang. Jerona mah atuh sarua. Mah anak urang deres keneh sakieu mah ye. Oh, nu bener tungtungna. Oh, nu bener. Boga anak teh Masya Allah. Masya Allah. Nah, pasantren ke coba tanya daekeun teu pasantren. Pasantren salap. Pasantren salap, Pak. Nya nama paling ge nyicingkeun tilok mama Marti. Paling ge nyicingkeun bae ieu budak balik pasantren kok tuh ngomong-ngomong mana. Coba tanya hayang naon? Sambarkeun sia ieu balik pasantren ngomong-ngomong emang hayang naon? Umur geus sabaraha mah umur. Pasti nanyakeun umur emang emak tilok ngitung. Ieu kula ieu nu mantak make samping geus henteu bagus ge eta teh demo nu sebenarna mah. Paling ge kos kitu doang. Ulah leuwih ti 30 mah. Waduh, bibit kolot dia ka ditu mah. Tah, eta paling ge sakitu santri salaf mah demona teh kawin. Cak mana teh atuh kawin teh pan meureunnan si anak engke si anak kan haju engke kumaha eta si anak sia tah barang daharna. Mak, kula kan geus pasantren. Ye, di dieu Tijan mah ieu. Di dieu Sanusi ye. Di dieu Umul Barohin mak. Pinuh ku katauhidan mak, mama tugas mah ngawinkeun ka dituna mah urusan kula. Masya Allah mak, Allah luar biasa. Atuh geus pokona mah engke ge hese-hese teuing mah balik deui ka emak mah. Eta santri mah paling ge sakitu tenang mah pokona pokona kula mah geus kawinkeun ka dituna geus tenang serahkeun ka Allah. Aing aing ngadenge sia mah gede hate. Tapi penyerahkeun ka Allah ge kudu syariat mah, aya nu syariat, aya nu tarekat, aya nu hakikat, kudu geus datang ka hakikat mah. Bah budak. Ieu mah budak kudu dikubur ya.